Jalan Provinsi anu mangrupa jalur alternatif anu ngahubungkeun Sumedang jeung Subang anu kaseueur tanah urug tur taambles jero 10 meter salila sataun katompernakeun antukna diomean. Samala dua unit ekskavator dikeprikeun ku petugas keun ngomean sisi jalan anu ambles. Jalan Provinsi anu nepungkeun Sumedang jeung Subang di Desa Sukasirna, Kecamatan Ranca Kalong, Kabupaten Sumedang, anu urug jero sataun katompernakeun antukna diomean. Dua unit alat berat jenis ekskavator dikeprikeun ku Dinas PU Kabupaten Sumedang pikeun ngomean sisi jalan anu urug turta ambles tepi ka jerona 10 meter. Prak-prakan ngomean eta jalan teh disorang ngaliwatan ketak masangkeun pondasi bronjong kawat besi batu di bagian handapeun jalan. Aparat Babin Kamtibmas wilayah Ranca Kalong nandeskeun, pamarentah Kabupaten Sumedang katetih kaleked lebah ngomean eta jalan anu urug lantaran butuh waktu sataun pikeun memeresna. Samemehna urug karandapan dina tungtung bulan November 2017, balukar gorong-gorong kapendet ku taneuh disposal proyek tol Cisumdawu. Tahun yang lalu udah bencana, sampai sekarang baru dikerjakan. Jadi dalam waktu satu tahun itu tidak sama sekali tidak ada pekerjaan. Sudah ada. Prosesnya apa aja tuh? Untuk sementara prosesnya pekerjaan batu bronjong. Rencananya, kalau untuk rencana kedepannya ya kan PT dari PU yang mengerjakan. Cuman kita sebagai Babinsa dengan Babinmas menganjurkan untuk pekerjaan secepat. Jalan Raya Ranca Kalong Sumedang anu ngajug-jug ka Subang mangrupa jalan provinsi anu jadi alternatif bikin muru ka Subang lantaran dirong leuwih gancang batan ngaliwatan Cadas Pangeran. Kiwari patalimarga kudu muter ngaliwatan kota Sumedang heula. Senajan kitu warga diperdih leuwih iatna nalika ngalalar ka eta lelewek lantaran jalana ngaheureutan balukar ka gerus urug. Diki Guntara, Bandung TV.